Wah, aduh. Diinjemelah kurang. Eh, goblok. Gue tanya tak. Eh, setan sia. Tan, ada mana sakola di mana? Ya di cakola, ala tuh cakola mah. Buruna galak tuh. Itu. Ada di cakola sakola di mana, Ce? Di luar negeri. Di luar negeri. Ye, di mana luar negeri nah? Di pondok lah. Eta mah luar negeri atuh. Ye. Tan, orang diuk di ditu yuk, Tan. Ayo. Eh. Ce. Ya, aduh. Ye. Yeah. Ada mana boga sepeda tuh? Boga. Ada di cek di boga tuh. Ya boga. Ulang kan. Bukan yuk nya. Yuk. Kayak orang ya nomor nang. Ulang aku. Orang. Aduh. Kota mana? Plus. Mana cok? Mereka cepi ya Pak RT. Emang ayah naon cepi ya? Moga hutang. Hah, hutang naon? Geus 5 tahun. Emok. Emok? Tuh mayar-mayar. Pusing urang ngalangan wae. Mantak geus tong emok-emokan coba ge. Geus, naon ulah moga hutang ka emok lah pokona mah. Liur. Terus Pak RT bisa mere hidung ka urang? Nya henteu sih emang. Kajian sok, urang eureun. Urang mal emok, tapi berengin jam urang ku Pak RT. Wanita Pak RT bisa berengin jam duit ka urang. Ente sih. Di mana cepi ah? Ayeuna. Di mana? Tunjukkeun. Kesel urang, Pak. Ayeuna unggal neangan ku kurilingan urang. Tadekeun panggi-panggi Pak eta. Cepi ah di mana nyuput ta pinter. Teu cara nginjem na bari emok. Aku berjanji. Tidak akan hararese mayar hutang. Jadi ayeuna. Ayeuna hararese. 5 tahun itu ibu-ibu geus pusingeun. Asal ngariung rebo manehna eueuh. Asal ngariung rebo manehna eueuh. Pak hayu urang anter ka cepi ya. Sugan jeung Pak RT mah anter. Hutang mah kudu dibayar. Geus kieu we ceureun deuna hapura pisan ieu mah nya. Yeuh, enak tenang heula. Eceh yang apal kan imah cepi ya. Nah, ku RT dibere nyaho. Di mana jalan? Geus sama daratan wae. Oh, nya ayeuna cepi anak eueuh nya nu aya we. Geus pokona mah ada sorangan. Urang teh bisa nganter reka desa geus ditungguan lurah. Bisa nyumput. Moal geus pokona mah ya. Sama alasan wae ka mana? Lurus, eca ya jalan leutik ya. Terus, jalan lurus leutik, yo nya jalan leutik lurus terus yo, kayak aya parapatan ka kanan. Tanya we di dinya imah cepi mah loban wauh da. Pak RT mah mah tadi anter urang ah. Urang aya urusan lah ah. Cepi ah mah engko naoge heran da urang mah lamun amplok tempokeun kuai. Ini sih kartu web. Nah, gitu lah. Non, kak emok teh pantesan salakina guru atuh. Mana emok, nggak emok hutang web lah loh, Mbak. Ya tuh babare aja kak salakina. Masa? Man. Pak RT miluan mah kak emok. Eh, meni para rusing kieu pis ya. Rusing kunaon? Undangan ini suka menikuati lu panggung. Coba kumaha? Sarwa urang oh gitu urang lagi nepanggung. Astagfirullah. Urang sarwa berarti. Ya Allah. Kumaha nya pi? Urang bae. Henteu mending geus eueuh saleter-leter acan sabatok ge eueuh. Sagelas oge eueuh. Sarua wae urang oge bararingu lalieur kumaha. Duit boga teu atuh make duit atuh. Sarua wae na eueuh. Terus kumaha atuh ngana? Lalieur ngajual naon atuh eueuh? Teu undangan di tatangga erakeun. Kumaha mun amprok ditagih. Salaki teu balik-balik. 2 bulan mah aya bingung. Eueuh nelepon eueuh naon? Ka mana atuh? Nyao lieur lah. Salah. Ada salaki orang ke mana? Mas sarua digawe bareng. Oh, mohon. Teu ingat. Nelpon ka naon ge da? Eueuh sarua. Eueuh. Teu nyaho teu inget teu sugan nya. Kumaha cuma urang ni bararingan. Terus urang jeung isukan kumaha rek ngajual naon? Urang pura-pura jering ye yuk. Pura-pura jering. Ai jering mah pan on moal era tu undangan oge. Kira pura-pura jering. Terus jering. Urang naon? Sarua pura-pura jering. Urang ge pura-pura jering. Gering naon acan urang? Ya nyari-nyari kelek ke gering naon we. Jadi kurang bau gitu. Jadi gering. Nyari kelek.
Orang tau anaknya mau erakan, mau pura-pura gering mah. Mual, eh gering mah mau erakan. Terus kayak orang isinya di masa di ima orang, ngariung, gering, gering mau mau erak. Kalau orang mana yang nanya, kalau kayak orang gering ya, ayam sana ya. Baturnya lamper teh, permuriang, gitu. Tetangganya lamper teh. Kan dia deket ima orang, orang kan deket manter ima. Kebenaran, terus kemana? Tak sok ditunda di imah orang lah ya mantri ya tama. Terus sangke kurang di imah gerinya na di ambulan hari ini. Di ambulan orang di imah. Na di ambulan orang di imah hari ini. Yang terus satu belah pahang orang orang dua anu di ambulan. Dua di ambulan. Aman ya gitunya di ambulan ya dua anu. Kami mereka ciri bener gering tuh si Nopi jeung si Ena di ambulan KB gitu ha. Benernya, ula, lama ini di imah hiji di ambulan hiji itu percaya. Nah, eh cepiah datang tempo itu, cek, ke mana? Lebar ribu kerana rawan, garu lenguai. Kergi ya, garu ngobrol. Tebenget bermasalah hukul dua nanage. Cuma menekit suka orang itu yang. Deh, aingnya. Mah orang balik-balik urus salah kita. Naon? Salah kita balik-balik. Ke bider jiga nama teu nyaho jalan, jiga mah. Jiga naho deui mah, usaha mangkat sajauh-jauh. Tilu bulan, Cung. Wis tilu bulan. Uh-huh. 8 bulan mah ngajuru gerah. Ya. Bijina naon lain orang. Anak ucing. Aduh, aingnya. Aing menyaan jelema teh ya, urang mah ulah sangka goreng rezeki mah ti Gusti Allah. Heeh bener ce. Ye heeh enak kan jelema cek paribasana. Kacang genteng anak natani ge lo aya naon teh indung bapa natani oge loba anak nu jadi TNI. Heeh bener ce. Eta tetangga urang eta Mang Jai. Heeh. Mangsa Mang dagang kangkung tu tempo anakna. Jadi naon? Dagang bayam mayona. Oh ya itu tadi sudah jadi TNI. Ini jadi dagang bayam. Sih. Rezeki mah sinatur. Ya mah sarua oh eta runan. Ya, anak nu SD pan ayeuna sakolana meunang beasiswa. Beasiswa. Wah, beasiswa beha mah ieu. Ah, meunang beasiswa. Beasiswa. Heeh. Pan eta ge berapa beas raskin? Eceunya sok kaya ngoe raskin. Ayeuna mah geus bingung aing nyebut raskin teh lah. Bingung sih, Ce. Bingung asa kanana. Kan beas raskin mah bear. Tidak bersatu teh anjingan juga ngebul ya saya sempat tong dibare ku tong dibikeun ka jelema dibikeun ayam ge pae blok ceuh bisa wae nya teh mah bisa ngahiji teh beas raskin mah ada anjuran pemerintah masyarakat harus cerdas masyarakat pokoknya harus pintar ai dibare beas raskin pintar kumaha pintarna ya ceuh jumbar rarodo kabeh jadi gencrek wae otakna ya ceuh nya aya nginum ke plastik coba ge gantungkeun dina paku aku mah pinterna bisa aya mah beas raskin eueuh diganti tenang beas rasta heeh beras sejahtera mun raskin kan beras miskin orang miskin rasta beas sejahtera tapi rasana mah teu diganti eta-eta keneh cuma diganti ngaran doang sugan teu bear kitu beas rasta mah angger ai rasta mah meureun anu gimbal teh nya. Nu gimbal teh naon resep disebut teh rasta geuningan. Nu baru jelema garimbal teh nu nyarani. Ai nu nyarani teh ya eta kan disebut teh cok rasta geuninganan. Caon teh. Teu baru ka TV teu da ge di mana. Atuh eje ari jelema tegableg ge hip hop hip hop teh hip hop. Oh, geus ngaran eta TV. Kitu anu naon teh pop anu apa ini lah itu kamu gitu tak geningan tadi sebut nanti kan rasta reggae kan reggae tadi sebut nanti rasta geningan sama kan cok dilinting ya tamang bukna lo jadi beas itu mau di letter dilinting di dalam iya cire kemana tadi orang tas kokoloyongan yang tukang urut kenapa emang cire kan mayar ke orang oh cemer ke ucil ucil tas urut urang teh diurut. Heeh. Urang sare teh balik. Heeh. Can mayar tukang urut ka urang. Eh, can mah mayar ka tukang urut mah. Di apa perjanjian tadi, Nak? Perjanjian. Udah kurang ka HS. Nyao. Nah, coba sok dileuwihan wae kitu tuh dari diurut teh. Diurut itu pot beraras urang. Diurut atuh ku bahagia aing diurut. Disiram meureunan aing. Eta diurutna make naon? Make longgo diurut, Pak. Banyak gugusi diurut.
Tapi diurutem. Ari aja bisa parasa atau pun naon. Ya wae ku hujanan meureun. Tapi da wae hujan. Cuma nodong ge mana aya hujan itu. Tapi parasa. Naon aing ngompol meureun. Tanya salah kita balik-balik pan. Samalam Jumat ngompol wae. Lamun ngompol teh bae teh. Lamun saat wae. Ngompolna. Oh, lele taya genep. Kalele-lele arah. Apa lamun do ngompol wae bae budak balet cek di gegel naon teh bujang patong. Asa geus patong gegel patong. Cocok pake tanya. Cocok bungun patong teh tadi geus bujang teh. Godeg wae, godeg patong teh gegel bujang bung. Lihat tuh. Heeh, pan gegel keur kana handap dekat. Kana handap pegoblok. Eta patong lalaki naon? Itu nyawa tuh uyak-uyak gimana? Sare geus bingung ah sorangana sare lah. Salaki eci ka mana? Naon? Salaki ka mana? Oh, belayar. Belayar. Oh, belayar. Mana ganti usahana belayar? Enggak. Ya, eci enak lu berduit sama yang belayar. Ih, gua kita ngirim-ngirim ka aing teh. Salaki ngirim yang ondangan. Ah, ya mah susah geus pinjam dewa. Ceuh, ya di lembur teh meni geus ulun bari nginjem. Si papatungan ngejual ginjal suka. Cuma jual bisa ginjal. Anger nyangan deh cadangan asugan. Ayo salah gitu balik-balik mah geus aek nyangan deh ah. Kawin deh ce. Nah anjing RT suka. Naon lah. Mending jeung pegawai ce ame meunang beas wae ce. Ku RT di dimak ku akan. Oh nya dicarekan warga. Padahal kena temenang. Heeh lamun aya pembagian ti pamarentah nanti kan anu beunghar ka BLN geus kitu. Kepungku jelas aku bikin kabar RT keluar keluar. Kau tu goblok goblok pan RT. Enak bayangkan 40 uran ngah goblok goblok RT. Ya Allah. Kita jadi doa RT bisa goblok bener anak. Kita ulang ulang wayan RT RT. Bingung main RT. Jadi kau doakan. Mau apa pergi tunggu lagi saya ngumpul tengah ngabrok jeng warga. Jadi kau lewat balai desa tunggu aja. Jadi ke kantor polisi. Kantor polisi banyak lemah. Kamu teh balai desa itu kau lewat gua itu nyaut. Kamu ini kan lengit dari pelengitan. Lengit nyaut. Tetangga tahu RT 7 ta. Lengit. Kata cina non teh. Bikin sumur. Heeh. Oh, sumur besar lah. Heeh, cina sanyo nama ayah dihuingung, ngahurung weh sanyo na. Tapi itu keluar cai. Eh, sama kekeringan atau apa? Pasti dengar itu sumur awal dunia kot. Sumur langit. Pakai terik itu baru kacai. Sanyo nama ayah kagak dengar natian. Sumur lah, sumur lah. Jadi dibalik loh kerja. Tujuh awal kau nyer. Tahun menu RT 8 mah. Kalau kita on. Lengit bebek. Bebek. Yo, melihat lengit bebek. Mangkat kabar desa laporan. Eh tema ngeh di imah. Can pernah boga. Bebek teh. Oh. Lengit wae. Can pernah boga bebek. Tema lengit apa coba? Boga bebek. Boga. Cekurang mana laporan mana inget-inget tuh aja. Laporan ke desa. Lurah kadinya ni ngampur ke emang di mana kandang bebek nak itu boga bebek. Tapi apa yang ni? Kau goblok bu. Segera aku mau laporan teman tempuan lah boga hantu bantu bebek. Ula perlu laporan apa yang musim kan murah pan. Namun dumuk beselengit boga karek laporan. Urang tu kudu hati-hati ayat teh. Bener. Ubah kejadian. Urang asin. Tangga urang hari tak mangsa hama. Ayam nanti kan tilu, boleh dibangsat ya sama ayam paling, ayam itu jadi genep. Oh, ini bisa nambahan. Oh, oh. Ini bisa nambahan gitu kok mas? Ya, aku paling ditambahan mulu. Ada palingnya bawa perasaan atau taruh murid main lagi ayam tambahan, pun baik. Paling nambahnya. Orang baik jauh paling gitu mah. Rek-rek ya, talaknya jola.
Iya, ayah undang hadiah mau jadi hibur tadi mah menit pala rusing pikiran undangan. Ayang seserian kita. Ini buat meni jadi bunga. Ayang seserian. Saya sini leketek teh dua ada tuh. Saya tuh bukan di sini leketek dua. Kayak seserian. Saya ngejol ah. Nah, kayak orang ada undangannya, Cek. Heeh. Gila mesti datang. Pais saya beula. Cuma ngajak papare gari teh manjut piring gue doang. Ya orang papare, ayo cing teh. Mana mau naon? Aing mah piring doang. Eh ke jona jadi OCW KB bisa mengadon sama lain papare. Papare mah mawa KB atuh. Mau sendok kan? Ya, hari jeng babatul emang kurus silih tulung. Aing wae kulungan anak. Neng saha tuh ecu pang bagerna? Bagur pang bagerna. Bagur aing meternakan sabun. Ya mampu. Kau kata tukang baso. Nau. Nau sabab tukang baso nak kolan mangkok. Kunaon ta? Kunaon ta? Kunaon tukang baso menak kolan mangkok. Ame ngalartieun. Salah. Kunaon? Ku sendok. Aku naon tukang baso nak kolan mangkok. Ku sendok. Ame ngalartieun. Aduh ya Allah. Nah, ai gajah sukuna sabar hiji? Opat. Ai hayam? Dua. Ari orai? Hiji. Eueuh. Hiji ka orai, itu boga orai, itu boga suku orai mah. Hiji on gigian. Orai sukuna sabar hiji? Eueuh, itu boga ceuk. Kunaon orai teu dibere suku? Kunaon orai teu dibere suku? Tanyana ka Allah ulah. Yeah. Teu nyaho. Teu. Kunaon sababna orang tiri bare suku? Kunaon ya, ho. Sabab mun bare suku macok sok orang bare suku kerja. Macok. Macok ka suku aja. Ya sok aya orang bare suku sok. Ya orang aya bare suku geus macok orang. Itu mah. Aya gerang ejo ah, geus burit ah. Hayam naon nu kongkorong isuk-isuk? Hayam jago. Salah. Naon? Ayam aneh. Ayam aneh. Isu-isu. Kayak kalau udah awal bukan kurang isu-isu mah. Ya Allah itu coba. Oh, tapi ayam aneh itu mah. So kayak dukung korong kayak isu-isu kawa. Isu-isu kawa. Ada soang sukunya sama hiji? Dua. Namun pincang hiji jadi angka naon? 10. Ya, yeah. Salah. Salapan. Salah. Sama... Soang sukuna dua, pincang hiji, jadi angka naon? Salah pan. Salah. Naon angka engke pan pincang. Ah mau menang jeung cuma. Kana para rusing alah kos kitu mikir. Apa teh manuk bango? Maknya ho. Kunaon manuk bango lamun arek macok bangkong? Sukuna sok diangkat hiji kunaon? Lamun dua mau benang? Salah. Kumaha? Mun angkat kabeh labu. Nah, sababna kapiting lempang nang ngigir. Lamun kaharep. Nah, sababna kapiting lempang nang ngigir. Nyapan matana ge aya di gigir, Ceuk. Mana do hareup eta mah tuh. Ih, kapiting mah di gigir. Matana. Heeh. Lempang nang ngigir kunaon teh sababna? Nya ho. Nya ho. Dieur nya. Boga anak tadi mah. Nya boga. Sama salaki boga. Boga. Mending mikiran salaki jeung mikiran geuyeup. Iya, pikiran saya kan tapi pikir, di pikiran mana kurangnya jadi salah lagi orang pikiran. Kalau harap antu jalan jalan antu ya, cepat aku mari pungkul lah. Ini sebol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man, rek nyangun mah. Dasar. Nih teganya pinya, cupiah teh kak orang. Eh ya Allah. Cuma cupiah teh. Cek Pak RT, muntah salah nama gang nama iya ya. Nek nanyakeun eueuh sasaha. Iya ya gang nama bener ya, deket warung. Coba hayangnya olah ka dieu ka hajero, sugan bener ya. Nah. Kabeneran euy. Aya ibu-ibu ah urang nanyakeun ka ibu-ibu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ce. Punten nya ya. Apa? Iya. Bade ka mana, Ce? Bade ka Cepi. Ha.
Cepiah tadi angkat pisan. Ini teka beneran ya, Cek? Angkat pisan. Terus boga hutang 5 tahun. Tuh mayar-mayar ka emok. Ya, abi nalangan wae. Buat jangari kukurilingan itu di ditu tuh. Saur Pak RT cenah kadinya ta jalanna tah. Pas kebenaran pisan. Iya pisan ngoloyong, Cek. Eta ngoloyong ini. Teu kabeneran. Ka mana imahna emang ka mana? Lurus terus. Abi lurus ka imahna. Buset. Kira-kira sepi ah di mana sisi jurang? Sisi jurang pisan. Pala laur we nyumput ka jero jurang ye. Mana cegera ka imahna tadi ngarak balik. Pasti aya nyang. Cuma nganter urang ka ditu. Moal nganter ieu. Temenawan ieu. Pihara resep pisan eta cepi ah. Sakitu gede eta. Teu panggih-panggih di tangan. Pinteran pisan eta cek kana di dinya. Aya. Buset eta urang datang geus eueuh. Keceburu lah. Malaminya cek, engke pala laut nyumput deh, terus pegel deh saya ngamuk 5 tahun, kira-kira tambah gak hutang. Kak emok, karena langan deh uing. Sesuai sisi jurang, pokoknya ceknya, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemana ya uing jalan ya? 2, 3, 4. Tuh kira-kira ayo cepi ah. 3, nyen imah di sisi jurang. Iya. Coba urang naik nagih. Makanya kita jelma pinter pelalaur. Urang yang di kajurang ke. Eta. Ayah budak kera acet-acet. Tanjiga jenglon. Tumpak tinggi. Tumpak tinggi. Tumpak anak jenglot. Cicing lo lah. Yuh, arek nanya. Eta mualanya. Meninggal lah. Tidak pusing. Tumpak tinggi. Jos, cicing pula, cicing di, jos, numpak dini, jos, kita, jang apa teh jang cepi ya? Oh mak, mak ujang? Iya mak, benar. Mak, ulah nggak bohong? Iya mak, tutur angkatkan aja, yuk, angkatkan dia, ayo. Mak mak, kemana? Jauh, jauh kemana? Apa jauh? Kayak di kuliah. Jauh. Kuliah 10.000 nya. Mama jauh. Allah. Ah bohong tadi nanyakeun. Tadi nanyakeun di ditu cek mama ya cenah ka ditu jalana. Allah, mama Allah jauh tadi naik upah. Ka mana upah ka mana? Naik upah tadi ka ditu. Ah bohong ya. Jauh. Bohong. Ayo tunjukkan yuk. Jauh. Ka mana? Allah, mana naik upah? Mau nganterkeun Ujang? Mau. Di kuliah ya. Tuh. Ayah. Terkenal. Allah. Mama jauh naik upah. Ah bohong. Ah. Anterkan. Yuk. Kemana? Kak emak. Ah. Enggak setengkak. Mak Ujang. Kak Mapi ya. Entah. Kayak di kuliah. Bum. 10.000. Bum. 10.000. 20.000. Emak. Udah ajelang-ajelang lanen. Ajelang-ajelang. Apaan ulang malah yang udah kritik. Ah. Ayo lah ngejeng-ngejeng. Ambu ah. Satu. Dua. Tiga. Empat. Dua. Tiga. Empat. Dua. Tiga. Empat. Jorok. Aing merek nage hutang. Aing mah mual. Mual ajeng-ngejeng. Jorok. Aing mah mual. Eh mual ajeng-ngejeng. Aing mah. Nek nage hutang. Aing mah kapas ya. Aing ditinggal. Alhamdulillah. Murid biwae. Aing mah. Jantan turun-turun. Aing dah. Hujan, ay hujan wae, ay kuat make cangcut tepisan baraseuh wae teu dicangcut. Bari aing nyeun tina karung tarigu nyeun kana jero teh. Pikeun ka teu ka eta ieuna naon teh tulisanna teu ka gunting ku aing. Tulisan hareupna teh berat bersih 50 kg betewasan bat rupa nempo cangcut aing ay tulisan eta. Buset cangcut doang kuat 50 kg. Budak teh goblok. Rodo teh kuat panjang. Batu naik lagi hayu diajak ajelang-ajelangan. Mana di cepi ahna lah, amprok dengan anak-anak dianan. Cepi ahna di mana? Tah, yewe jelmatenya. Lila-lila mah panggih siapa aing, kuat hara rese. Nih yang anak nage, 5 tahun boga hutang tuh mayar-mayar. Dileken tuh tempokin. Tanya hon, iya ya urang namanya nama dah. Tanya ke. Assalamualaikum. Salam. Nah, siap. Mana si jelema na? Kapanggil oge na mah Ece. Naos. Ayo Ece kumaha sih? Ece boga hutang 5 tahun ka emok. Oh,
Oh, emang reyeh kene? Reyeh kene, ayo aja ngaran aja ayah. Tadi buku. Tinggal ngehapus dong hesena. Cuma hapus-hapus. Kurang 5 tahun aja nalangan wae, meleg-meleg. Oh. Yang ada aja menihara rese. Aing ripuh, aing dituai di kota. Tadi nanyakan di itu mater teh imah aja sisi jurang. Kabina-bina tempe nah nyumput kuat ke sisi jurang. Oh, aku udah dihanapun jurang, main pahe merenan. Nyakan ya. Dari itu kebayar-bayar hutang. Oh, jari gue kermayarnya aing kumah. Oh, kermayar nyumput. Ya awak mah yang mau ngegedean weh, bisa gede buntahan hitut ya awak ya. Oh, jika di letih kan aku mau yang huru gede, mending kak awak letih kumah yang dihilat gayung. Aku mah hutang 5 tahun. Engke kayak dibayar kok. Engke di mana-mana gaya nu boga hutang mah nyumput cen aja nyumput ge cek kapanggih ku urang-urang nanyakeun wae ceuk. Salaki aing can balik. Iraha balikna? Teu nyaho aya keur digawe di luar angkasa. Kira-kira keur nyieun kontrakan ditu di planet Mars. Luar angkasa keur nyieun kontrakan. Jauh-jauh teuing. Keur nyieun kontrakan eunah mawaan bea aya mawaan pasir. Eceu mah nipuane urang ah, kebawa alasan eceu mah. Alasan kumaha buka di can aya hoe geus aya mah kayak dibere ku urang. Bayar kege. Bayar dibayar. Iraha mayarna? Engke aing ge ngejual heula nawar-nawarkeun heula kantor PLN. Cuma nalangan wae urang meunang geus 5 tahun. Di kantor PLN ku aing tawar-tawarkeun sugih anu meuli. Sawah anu meuli kantor PLN. Di sugih ada anu meuli ku aing tawarkeun kantor PLN. Jong jelem aja lebaran dijual ka jeung. Engke aing geus nawarkeun heula sugih anu meuli sugih. Cuma alasan wae. Boga hutang teh teu mayar-mayar. Tah urang usahana ge deukeun hese. Aing kamar dagang karedo panan lebih ka jalan ari deui ya teterong. Nyumput ke nyumput boga hutang teh teu mayar-mayar. Aing dagang karedo ke anu meuli ka. Alasan wae aing geus teu calang ngijomna, aing ngijom pangulana wae. Emok panggedena awak. Bayar panghasilna. Engke kok aing dibayar ke. Engke wae. Aing geura ka doa heula. Ngadoa mah ngadoa, tapi kan kalengon sing porongkol. Angger teu kabayar hutang mah. Batur malah ngadoa usaha. Heh, usaha ge modal. Wah, aing sia kudu nyekel panon. Aya ta meunang modal di urang nginjem di Bang Emok kamari. 5 juta di kamanakeun? Oh, aing pake Shopee. Hidang, batur mah ya mun boga duit, nginjem pake modal usaha, pake modal usaha. Pinjam duit tiba nih pakai sopinya boros mau kebayar tau utang. Jadi dia tuh cocok tuh sebesar ini sedal jungkung aing sih ya. Sedal jungkung. Tapi lu udah ada duit jorteng. Sedal jungkung paling kayak sebara duit 20 ribu. Utangnya aja 5 juta ta. 5 tahun. Jadi konong aing yang mas sedal eta. Ya lagian awal kos gitu segala. Balaga mau sedal jungkung. Bayar utang. Itu pun udah pindah wa imah. Aing bu heres. Saya ada tegar heres usaha. Aing lamun ayam aing dibayar oh. Terus enak kumaha. Ayang na ece kumaha. Boga hutang ayang na ece kumaha. Nek mayara iraha ece ka urang. Kiwa enak mah. Aing ngerek usaha. Berunggu ayo usaha itu kudu ayam modal. Usaha tiba bahula usaha we usaha mayar mah hante. Apa aing can ayam mau usaha na. Padahal mah juga lamun ayam modal na makan ek dagang seblak aing teh. Ek dagang kangkung sugan. Tapi mau nang eueuh. Terus ayeuna ceuh sok urang nanya ka ceuh. Ayeuna ceuh hayangna kumaha boga hutang 5 tahun teh memang 5 juta eta. Kieu ayeuna mah. Sama bodo ge tahan seuri. Kieu ayeuna mah. Sakaeun lempeung beungeut ceuh teh lah. Geuleuh. Kieu aya geuleuh sok kumaha tuh geuleuh. Malu malulu ceuh teh lah. Ayeuna mah kieu aing sia boga duit henteu. Sok. Nya ai urang mah tukang nginjeumkeun duit. Duit mata loba di tas. Teu aing nginjeum heula jang usaha. Ke heula urang da palalahur urang teh ceuh teh. Ceuh mah sok pinter ngelesna teh ya, ceuh mah pinter bisa na ceuh teh. Pinter kumaha aing pada lamun rek mayar mun kudu usaha heula. Ceuh mah jigana teh ngadoa teh kieu supaya anu nagih hutang teh bageur ceuh mah kitu paling ge. Nya aya sia boga duit teh jang eta. Aya duit mah ceuh loba ieu di tas kita teh. Jerona ieu teh duit duit mah lulu itu lalawara. Heuh aing geus enak kieu ceuh usaha nu bener. Heeh. Tah. Ku uing di modalan. Geus uing karunya lah ka Ece daripada teu mayar-mayar Ece na. Teu mayar-mayar teu usah. Kaku ini modalan. Ya, modalan. Nah, Ece dagang-dagang lotek, ke uing ka dieu saminggu sakali. Heeh. Ece setor ke saminggu 50 ribu. Heeh. Kan mun ari usaha mah kan aya. Ari usaha mah aya jeung mayarna. Ece dagang lotek pan uing nage ngalotek heula Ece. Heeh. Tak sebentar. Heula ieu Ece ya ditagih ku uing ka dieu. Kata itu dicokel gue cuma bisa maya. Ya itu usaha. Udah tah, ini mah geus ya, ini mah urang ulah pasti nyalakeun ku batur. Heeh. Ieu diberi modal ieu. Aduh. Nah, jeung dagang lotek. Heeh. Nah, ucuk kebalanja. Heeh. Kayak uing ditagih acuk rumayar ka uing. Rumayar atuh aya anu usahana mah da. Heeh. Bisa ka manehna? Nyarek balik geus burit geus magrib. Heeh. Nyalakeun ku batur. Atuh. Tukang bang eta tukang hutang teh cenah nu boga hutang teh nagih mun magrib ku balik ka ceuk. Heeh. Bener. Uing geus ceuk nya. Balik ye. Atolot mah kudu sasalaman nya ceuk nya. Ngindoakeun di jalan asing salamet nya ceuk. Heeh. Nuhun ya aing di modalan nya. Ceuk geus uing nyarek balik nya. Heeh. Geus geus aya mah aing kudu dibayar. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ceuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Nuhun. Aing di modalan. Ku emok, si Eta suka nge-emok, ku aing cok, ketit, nak. Yah.
mahal. 50.000 mainnya ke modal. 50.000. Daripada pakai modal, kok aing mending ke pasar malam aing. Balanja aing. Mending-mending kutang atuh 10 tilu. Katutu mah ajor we. Aing kita dagang lotek bumbung aing. Aja sih pakai pasar malam enak penting. Hei, aduh. Ayo nama boga duit. Boga tadi pamere. Ku tukang eta tadi pamere cita boga 50.000. Yo, pinjam atuh beli tahu bulat. Pinjam. Apa dia coba beli jang eta ke jang ke pasar. Pasar malam. Diinjem we lah kurang. Yeah, goblok. Wih, tak aja tak. Wih, setan siap. Wih, hidup aku. Aku kumahnya. Aku pasar malam untuk modal rotek. Itu kumahnya. Siap, goblok. Wih, aku mah.